Tanah Sunda wibawa gemah ripah tur endah nungung bara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toeng sa perceka nyangga dharma pajajaran muka tongkas maran sing tulateng jeung rumaksa diarapan kaya memang sawajibna geten titen rumawat tanah pusaka. Kana pakaian harta benda pusaka muka duhuk waktu jaga anu lian mawasa moal bisa rumaksa ngatur ngolah jeung riksa gembleng sauyunan singkil babarengan ngangkat darajat ki Sunda. Sunda kukuh kuat diraksa di rumah pasti jembar wibawa Indonesia.